Neng neng bade peuyeum gitu. Teu salah. Salah. Bener. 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 Pemain anjing. Tumben bener. Tumben. Ah ngakola euy. Oh, sok. Sok ngarokolat. Sabaraha tahun umurna maneh gitu teh? Ndi. Terus kolot anjing. Hah? Kolot teh, kolot. Kolot kalapa merenya. Kolot kalapa. Angkanya kolot kalapa. Omongan omongan wae. Horo ieu mah. Waduh. Kalepasan. Kalepasan heuh. Moal ke bae tit gitu. Ya tuh. Eh. Tukang gotek na kolot. Adeng. Asal titna ulah si Aiki we. Kayak itu nepi omongeun we. Ari bapana eta tukang naon? Tah tukang bapana. Tukang tukang bajigur eta. Anyar deui ieu mah nya. Lain anyar deui. Bapana jual bajigur. Iki ieu anyar deui nya ieu tukang bajigur ieu. Tah, bapana. Kenalan ti mana kena? Kenalan ti mana iki? Kenalan besuk kira potong. Eta mah eta mah naon teh? Tukang bajigur. Bajigur aya. Bapana. Bapana. Gan atuh banda-banda isuk banda. Wae si ieu mah nya. Anjing. Bapana mana? Aduh anjing. Bon dengikeun heula sayang dengikeun. Eta mah geus erotik, geus bajigur seneng eta mah bajigur seneng. Oh, sorana sorana. Oe oe. Karena bajigur. Astagfirullahaladzim. Biasa aneh tukang bajigur. Pada ada setuju urang setuju. Berarti eta mah keluarga pengusaha hungkulnya. Iya dong. Mah eta mah kituna. Ngartos ngartos ngartos. Gaya kabogoh tukang lotek, bapak tukang Bapana bajigur. tukang lote eh. Ari eta manang indungna tukang naon? Jadi nyambung ieu mah nya, sigana mah nyambung kabeh. Nyambung. Iya iya. Dengikeun heula tukang bajigur. Oh, bapana tukang bajigur. Lain goblok bajigur. Nya bapana. Bah, nya siapa teu nyambung oi dodot si goblok. Pan tadi pamajikan pamajikanna tukang lotek. Bapakna tukang bajigur. Wah cingkuk heuh. Pan eta budak teh boga nini. Boga nini budak teh. Oh, pasti boga nini pasti. Tah pasti. Iya pasti ya. Nini entang goblok. Teu nyambung. Ini sorangan. Maaf nih. Maaf nih, eta mah nyaho. Gitu tuh nini. Jigana nini entang tukang basreng mah ya. Katanya. Dibayar tuh lima. Oh, ding. Tadi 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 kumaha nyebutan tadi lain Mang Nur tadi mah naon? Lain tadi. Lain tadi. Aduh hayang botak cenah. Naon maksudna tah aya tah. Ngipi urang ge. Oh, ngipi. Ada sesalian anjing 2 jam. Isuk-isuk. Eta boga aki teh eta teh. Gareng naon deui, naon deui. Aki teh tukang naon aki. Sia memikir waing dodot goblok. Galak euy adeng. Galak euy, adeng galak euy. Boga aki tukang naon eta aki. Apa ieu eta mah? Oh, paling Akina tukang peuyeum. Aduh. Bener ieu mah. Nya bener nya. Tukang dareun wae mah seubeuh beuteung alus. Siapa? Siapa bubar. Palingan Mang Adeng atuh montok terus. Oh, disuguhan peuyeum. Disuguhan terus. Oh, udah harun wae. Oh, katanya disuguhan teh ongkoh. Disuguhan bancet nih. Oh, atuh abisna bajigur. Di Bangkong. Sok mondok di ditu Mang Adeng sekarang. Lintu di Cipati ungap we mah. Lain. Sok mondok di Ciamis tah. Aman. Heeh. Pernah monok itu pas apel monok. Apal. Monok, monok. Aduh. Tah. Tah, pas monok di kumaha wae mun. Gak itu. Sahana? Indungna. Indungna bam. Ayo Mang Adeng bogohan jeung saha? Salah asup orang ya. Salah asup kamar berarti mana mah. Berarti Mang Adeng can boga SIM. Heeh. Bareng tong salah pancal era atuh. Heeh. Padahal indungna dipancal. Heeh. Can abut. Mang Adeng can boga STNK deui. Udud. Oh, wala. Gaya apa di Ciamis bisa mancal. Garing di mana cuman isuk di mana. Goblok. Naik naon mah ka itu Naik perahu goblok. Lewat mana perahu? Naon deui? Aya jurusanana Aya gitu. gitu. Aya. Aya. Lewat Cienteng. Tah, tah Cienteng. Man, sama sama bebabu wae donet wae hutuna. Oh iya. Wae dedempak sia. Rempak nya. Lempak wae sia hutuna wae lempak. Berarti eta lewat eretan ke dituna. Pasu goblok ah. Dengkeun. Heeh, bener. Can beres. Tambah aing cawatu. Lewat eretan gitu udah. Anjing. Saruan sui sia suana. Lewat eretan berarti aku. Cetes goblok ah. Liur. Ini. Jangar. Cek udah. Nah, ada dua jurusan gitu mah perahu mah. Eh, Ditutup di jalan ge. Ya apa? Apalen bun. Aya gitu. Aya, aya nya amannya. Cicing aku sih kelewang apa nya. Dia tukang payamna, tukang cerinak bahaya tuh. Aya Celaka urang ge. Ngeunah tapi. Ngeunah. Aduh, sabarahaan ya. Eh, kade beja. Sabaraha? 7 juta. Anjir, mau. Coba urang ge. Oh, berarti ka Ciamis teh naik naon? Anjir. Parahu, tadi ge parahu. Oh, oh. Helikopter. Saruana tuh. Jadi naik helikopternya. Hali lain helikopter, kotar atau Helikopter. kapal kotar. Aya gitu tempat parkir gitu. Pakai jalan layak. Di para. Aya Anjing. jalan. Ngamuk. Terjelas, terjelas goblok ah. Heeh. Dia diterangkeun ge nya. Heeh, sia Pakai mah. kapal kayak itu teh. Apa di payamna payam dagang teh? Nah, Aya amanah. oh, dibawa jadi tanggungan kan itu. Eh, Salah wae. Kok gitu asa salah goblok. Jadi dagang online. Puyem di online. Saruana atuh mah. Cetes ya. Jauh. Boki boki goblok. Sedia gitu. Setia daging daging meucit eta mah. Berarti baraki peuyeum. Tah sapeuyeum. Hayang. Hayang ka kan itu. Terus di jauh Ciamis lah mah. Ih sama. Boro ge nya. Abi abi peuyeum hayang ngeunah di Mang meser. Heeh. Tah. Hei, Nah, Ya. Iya. Saya tanggungan peuyeum. Teu si goblok tah. Kasaha? Kasaha bieu? Teu denge. Saha nu teu denge teh? Yo HP kieu we. Heuh saha? Hantem Saha namina kana sanamina? Peuyeum. Ah, di apa di kapet eta mah. Kapet sama. Oh, diamparan sama kan itu teh. Iya. Gaya kan itu mah peuyeum diamparan sama nya. Aduh, Ganyo mah begitu. Nya. Anjing, cuci mulutnya sok dibere naon jadi itu. Tuang kalet kayak Ah, wah. Cuci mulutna make naon? Cuci mulut. Sabudaya. Sabun eta Ku sabun. Cuci mulutna ku sabun. Sabun daya. Ku sabun daya. Kiki kiki tah. Eta mah ngabudah atuh Kiki tah. sabun daya mah. Eta mah Lain cuci mulut, eta mah cuci tangan ngabersihan sungut. meureun. Tah. Bersihan sungut. Da mah mungkin ku sabun daya atuh weureu. Alah, alah iki kejadian. Hei, Gitu. Mun geus orang ka Ciamis atuh cobaan. Aya aya di Berarti loba awewe di Ciamis mah. Tapi mah adeng ka ditu. Asia naonan koplok Urang Asia. ka ditu barangnya. Rek ngerebut. Ya, barang ka itu jeung Aduh, rek aku. ngerebut. Ah, ulah ulah dijinan. Tong Ulah dijinan rek ngerebut. Tong diwa. Tong diwa. Oke, duaan we atuh bae nya. Tong Ulah diwa. dijinan Mang Deung. Eh, tuh. Engke direbut deui gara ku Ugun. Tong diwa, tong diwa. Punya saya gitu. Cepet atuh. Nya. Akan ngomong urang Asia dedek eh. Nyo liurnya. Eh, sia na gak seruana goblok ah. Cacing belah dia ngobrol belah dia mana? Belah dia mana? Hayang hayang peuyeum. Nah, hayang. Waing bere. Betai goblok ah. Abas. Abas abas kecap geguk. Seremron bae. Hayang iya mana yang berapa kayak itu? Eh, tentunya masih kamu kurang ajar. Ngeunah wae. Di tukang lotek ka tukang Lotek koplok tukang bajigurnya. Kita datang deui gara tukang godeblak. Lain oblak. Lain ublak godeblak. Bagian godeblak. Dia omongan wae mah. Mama mama beuki ieu. Can ge acan geus disebut Aya ublak. aman. Godeblak. Geblak gitu. Tah gitu. Emang gua urang apel ka ditu mau kicimpring we lah. Tah eta cimpring ceplang. Resepeun gitu. Resep kan kieu pun. Oh, ngariung. Denge Apa dengekeun heula. Eta mah mah. Lotek lotek amis dan digoreng di bar alusna. Lotek amis. Teuh. Di Nyabonya. Di kecimpring. Eta mah. Dong. Dong hayang kecimpring gitu. Kebahat nang. Kiamat teh. Kayak kan heula nya. Heeh. Coba teh anggeus ngobrolna atuh. Wain dilempar wain hutuna caplok we sia. Ih, Gal galak. anjing galak euy. Galak. Hidup Mang Adeng galak hidup. Coba Hidup. deket Ai ai teu amat teu Kecimpring. cicing atuh. Ngomong Ngomong euy. wae sapilun wae. Hah? Pipilun wae. Heuh, ngomong aing. Jala jalape atuh. Beuki ranginang mah kadinya nya. Allah anjing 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 tolak sekelak. Bisi eueuh rangining ranginang. Aya delingan, aya delingan. Ranginang. Aya Ranginang. Mang masa dalingan mang. Ranginang. Bukan agak Ngalingan. Ngalingan, ngalingan. Oh, Mang mesa ngalingan. Ranginang. Nah, Ranginang. Ranginang. Eta. Ka. La laningan. Lelanginang. Nah, eta digoreng berarti Di digoreng lananingan. Lupa karanda gerak sebelen. Oh, berarti rasa seper rasa Jadi singkong ke. Aya aya sikong. Singkong naon? Sikong kejo. Ke. Kejo. Mamboy, mamboy. Antap. Halus berarti kan itu barang bawa. Sikong, sikong, sikong kejo. Ke. Kejo. Mangga ieu leueut yeuh kitu Berarti nya. kan itu mah tinggal mau samping. Tah. Nah, ya masing sampingkeun. Nah, keur besi bosan salin ya. Samping aja radio ieu kan dua ban. Aya. Wah, siapa gaya we, gaya goblok. Rek kantor Mang Ado kan itu. Kemana? Ciamis teh ya. Jeung ngapuh ayeuna. Bon, kumis nyamplong kurut goblok. Teh, Aja kumis tipis Asyang hiasan. ngewa anjing ah. Karena kewalian mah. Aing, aduh aing teu aduh. Aya aya Ayeuna jadi berangkatna ka ditu ka Ciamis sih diantar. Nungguan sare. Nungguan sare. Nyipina rapuh saya nyipina. Digoreng Ciamis mah loba awewe. Abu, abu, apa nyipina nanti. Abu. Pernah ada nu ngipina ge. Ya amadang ngipi, amadang ngipi. Ngipi naon? Ngipi diburu. Mimpi diburu. Ada Dibunuh. Ciamis teh ngimpi. Puas cup. Lain. Cup cup. Cup cing bunuh. Sanes. Tidak tahu eta cing cing lagen. Naon silagan. Cuma awewe. Aduh anjing bulu kucing. Basapi, Tapi ayeuna madang masih keneh hubungan jeung itu orang Ciamis teh. Aya. Hubungan keneh. Aman. Oh, aman. Sok teleponan mana tara? Sok sok PC tara. PC. Biakor. Lewat Twitter merenya. Dua bengkong. Twitter. Twitter eta mah. Oh, benar. Henteu make messenger henteu. Denge ku sia. Naon manggilna ka ditu mah tah? Masuk. Lain manggilna ka dituna naon? Rahu. Lain neng atau neng atau Bebeb, sayang? Yayang atau naon? Deden. Deden. Kumisan itu tukang lontek. Kumisan. Deden. Berarti ngeri. Salah berarti nu angkatna mang. Mamanya, "Hai Deden." Deden ini Didin. Bisa saya sedikit dulu. Aing lu salah. Pertemuan jeung Bukan ah. Deden, mari kita kencan gitu. Ah, Ini Didin ini. Deden ini. Wadaya sampai ke Bekatu. Anjir. Ketemuan jeung Didin.